jero tina sagara rasa. Ngawang sasak panghareupan tina suri anu pegap tina kahayang anu kadang leungit tapi henteu leungit na hate. Sasak ieu lain tina kai atawa batu tapi tina tekad anu tangtu. Tina manaku amanat tina lapai jeung kahayang unggalan katip yang sempit kuring ngusapan rasa was-was. Dina sasak panghareupan api lempang hate melungkaan jeung api muntang tina pamenta jeung kahayang. Lengkar geus karasa beratnya tiletik sasak sorangan lapai bupai talina impian. Ditungtung hareupan ngadagoan anu disebut